Tilu Al-qitalu ari ieu eta rek nyaritakeun pirang-pirang peperangan. Al-idnu eusina idin ti Allah bihi kana itu kital. Bad'uhu ngamimitianana itu kital ada dusaroya pirang-pirang bilanganana perang saroya atau perang Syriah ada dul gozawat pirang-pirang bilangan perang gozwah. Al-qasdu ngamaksud min wad'il ahjari tina nunda batu alal maqabiri dina luhureun pakuburan. Hiji adzina geus ngidinan saha Allahu Gusti Allah lil muslimina ka umat Islam bikitali a'daihim kana merangan pirang-pirang musuhna itu muslimin ba'da mu'aradatihim dina sabada ngalawananana itu a'da lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa idaihim jeung sabada milaraanana itu a'da lahu ka Kangjeng Nabi wa tifaqihim jeung dina sabada sepakatna itu a'da ala qatslihi kana rek ngabunuh Nabi. Tah tinggal di nomor hiji syarana adina geus ngidinan sa Allah Gusti Allah lil muhajirin ka golongan muhajirin anu milu hijrah jeung Nabi ka Madinah bikitali musyriki Quraisyin kana merangan golongan musyrikin urang Quraisy ba'daan akhraju dina sabada yen ngalaluarkeun itu musyrikin Quraisy atawa dina sabada yen ngusir itu musyrikin Quraisy hum ka itu muslimin min biladihim ti nagara kelahiranana itu muslimin tegasna kota Mekah bi ghairi haqqin kalawan teu aya hak. Wa misdaqu dzalik jeung ari tempat panyokotanana itu qaul eta qauluhu ta'ala dauhan Allah ta'ala surah Al-Hajj ayat 38 nepikeun ka 40. Udina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu al-ayah. Udina geus diidinan sahalil ladina jalma-jalma yuqataluna anu diparerangan itu ladina bi annahum karana sanyana itu ladina teh eta dulimu geus didarolim itu ladina wa innallaha jeung saestuna Allah taala ala nasrihim kana nulunganana itu ladina laqadirun eta anu kawasa. Alladzina tegasna jalma-jalma ukhriju anu diusir itu ladina min diyarihim ti pirang-pirang imahna itu ladina bi ghairi haqqin kalawan teu aya hak illa ayyaqulu kajaba yen ngucap itu ladina rabbunallahu kana lafad rabbunallahu rabbuna ari pangeran kami sarerea eta Allahu Gusti Allah. Wa qauluhu ta'ala jeung dauhan Allah Ta'ala wa qatilu fi sabilillahi alladzina yuqatilunakum surah Al-Baqarah ayat 180 nepikeun ka 182. Wa qatilu jeung kudu marerangan maraneh kabeh fi sabilillahi di jalan Allah alladzina kajalma-jalma yuqatiluna anu merangan itu ladina kum ka aranjeun kabeh. Wala ta'tadu jeung ulah rek ngaliwat batas aranjeun kabeh. Innallaha saestuna Allah eta la yuhibbu teu mika cinta Allah al-mu'tadina ka pirang-pirang jalma anu ngaliwat batas kabeh. Waqtulu jeung kudu merangan anjeun hum ka itu jalma-jalma kafir atawa ladina haitsu saqiftumu di mana wae papanggih anjeun hum ka itu ladina wa akhriju jeung kudu ngusir anjeun hum ka itu ladina min haitsu akhraju ti sakira-kira geus ngusir itu ladina kum ka aranjeun kabeh. Wal fitnatu jeung ari fitnah agama
eta asyaddu leuwih banget minal qatsli tinimang pembunuhan. Wala tuqatilu jeung ulah rek merangan maraneh kabeh hum ka itu ladina ingdal masjidil haram di deukeuteun masjidil haram hatta yuqatilu sahingga yen merangan ti heula itu ladina kum ka aranjeun kabeh fihi di itu masjidil haram. Fa in qatalu mangka lamun mah merangan itu ladina kum ka aranjeun kabeh faqtulu mangka kudu merangan aranjeun hum ka itu ladina. Kadzalika kitu pisan etawa kadzalika eta kitu pisan jazaul kafirina ari babalesna pikeun jalma-jalma anu kafir. Fa ining tahau mangka lamun geus beres anjeun fa innallaha mangka saestuna Allah eta ghafurun dat anu seueur panghampurana atawa nu maha ngahampura rahimun tur dat anu maha welas asih. Walam matahada jeung samang-samang sangahiji ma'al musyriki Quraisyin sartana urang musyrik bangsa Quraisy saha nu ngahijina goiruhum salianti itu musyriki Quraisy. Eusi goiruhum teh min musyrikil arabi nyatana ti jalma musyrik urang Arab. Amaro tah marentah saha Allahu Gusti Allah biqitalil musyrikina kana merangan jalma-jalma musyrikin kafatan kalawan sakabehna. Kama qala saperti yen geus ngadawuh Allah Ta'ala surah At-Taubah ayat 36 wa qatilul musyrikina kafatan kama yuqatilunakum kafah. Wa qatilu jeung kudu marerangan maraneh kabeh al musyrikina ka pirang-pirang jalma anu musyrik kafatan kalawan sakabehna kama yuqatiluna saperti yen marerangan itu musyrik kum ka aranjeun kabeh kafatan kalawan sakabehna. Sambung nomor 2. Fabadaa tuluy ngamimitian naon alqitalu perang fisanatil ula dina taun kahiji tina hijrah bisariyatin ku perang sariyah arsala anu ngutus ha kana itu sariyah saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biriyasati ammihi kalawan kepemimpinan pamanna Kangjeng Nabi Hamzah tegasna Sayyidina Hamzah li'tiradi irin karena pikeun ngabegal pikeun megat aleutan onta li Quraisyin milikna urang Quraisy raji'atin anu mulang minasyami ti nagara Syam summa tataba'at tuluy narima tumerus naon as-saraya pirang-pirang perang sariyah wal ghazawatu jeung pirang-pirang perang ghazwa. Tingali nomor 2 dina bisariyatin aya syarahna nomor 2 asyariyatu ari ngaran sariyah eta kullu harbin sakur-sakur peperangan lam yahdur anu henteu ngiring hadir ha kana itu harbin atawa kana itu sariyah saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binafsihi kalawan salirana nabi. Wal ghazwatu jeung ari ngaran perang ghazwah eta kullu harbin saban-saban peperangan hadara anu ngiring hadir ha kana itu ghazwah saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor 3 al-iru ari ngaran iru didinya eta al-jamalu pirang-pirang onta allati anu tahmilu anu mawa itu jamal atau ama kana kadaharan. Maksudna onta anu diabringkeun ku urang Quraisy paragi muat barang dahareun bahan-bahan makanan pikeun bekal di perjalanan menuju lintas negara pikeun dagang gitu. Eta ir nu dimaksud ir didinya. Sambung nomor 3 waqad balago jeung nyata geus nepi naon ada dusaroyahu bilangan perang sariyahna Kangjeng Nabi
sab'an kana 7 wa arba'ina jeung 40. Jadi jumlahna teh 47 perang Siriyah. Naonana sariyatan sariyahna. Wa adadu gozawatihi jeung ari bilanganna perang gozwahna Nabi eta sab'an 7 wa isyrina jeung 20 naonana gozwatan perang gozwahna. Perang sariyahna 47, perang gozwahna 27. Jadi jumlahna teh 74 kali peperangan. Wa tuwfiya sareng dipmautan fisanatil ula dina taun kahiji tina hijrah saha Utsman bin Mad'un. Utsman bin Mad'un akhur rasuli tegesna dulurna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dulur lalaki minar radha'i tina sasusu. Fa amara teras marentahkeun saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birasyi qabrihi kana nyebor pakuburanana itu Utsman bin Mad'un ba'da dafnihi dina sabada nguburkeunana itu Utsman bin Mad'un. Tsumma wada'a teras nyimpen Nabi hajaron kana batu alaihi dina luhureunana itu qabrun. Wa qala jeung ngadawuh Nabi ata'allamu kana lafad ata'allamu mere ciri kaula bihi ku itu hajar qabro akhi kana pakuburan dulur kaula. Wa adfinu jeung ngubur kaula ilaihi kalawan make itu naon tadi teh hajar man kajalma mata anu maut itu man bi min ahli ti kulawarga kaula gitu. Tingali didinya ya syarah nomor hiji. Hada ari ieu kajadian huwa eta ari itu da eta al qasdu maksud min wad'il ahjari tina nundana batu. La kama lain saperti perkara yaksidu anu ngamaksud minhu tina itu wad'ul ahjar saha alhu jamanina ahli atawa umat di zaman urang sadayana umat ayeuna. Mimma nyatana tina perkara huwa anu ari itu ma teh eta muharramun anu diharamkeun syar'an cek syara. Jadi baheula mah nunda batu luhureun kuburan teh pikeun jadi ciri wungkul. Beda jeung ayeuna gitu. Wa qad sabata jeung nyata geus tumetep naon annar rasula saestuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta amaro marentahkeun Nabi aliyan ka Sayyidina Ali alla yadda'a kana yen ulah ninggalkeun itu Sayyidina Ali qabron kana kuburan musyrifan barina anu mucukul illa kajaba sawa nyaruakeun itu Sayyidina Ali hu kana itu qabron bil ardi sarta na taneuh. Maksudna ulah nyieun kuburan dipucukulkeun kawas babatok kuya. Wala timsalan jeung ulah aya pahatan atawa ukiran atawa arca. Maksudna Sayyidina Ali diparentah ku Nabi ulah ninggalkeun pahatan atawa ukiran atawa logat sejen arca tulisan. Illa kajaba tomasa ngahapus itu Sayyidina Ali hu kana itu timsal. Wa qala jeung geus ngadawuh sa Syafi'i Imam Syafi'i fil ummi dina kitab al-um ngucap atau ngadawuh kana lafad uhibbu alla yuzada fil qabri turabun min ghairihi. Uhibbu mika cinta kami alla yuzada kana yen teu ditambahan fil qabri dina hiji kuburan naon turabun taneuh min ghairihi tina salianti itu qabru. Maksudna ulah nambahan taneuh kajaba taneuh nu aya dina eta kuburan. Maksudna taneuh kurut ngagali eta kuburan. Tos.